awewe sholat nunggu waktu puasa bulan Ramadan tara eureun kasalakina turut terus tapi manehna jira kumaha eta moal bisa ngajawab dan nerangkeun gitu. Nah di seta pancena jadi terutama lamun ngamanah di seta ge lamun ngamanah hadis seperti gitu nu bahasa moal asuh salah seperti kia ayah hadis pan layat hulu janata man kana fi qalbihi miskalu habatin min kibrin jadi moal asup ka sawarga jelema anu dina atina aya sarajan sagede siki wijen lamun ditumbang lamun ditimbang naon takabur. Jadi eta hadis pan secara gamblangna nganyatakeun jelema anu aya takabur na atina moal kamal ka sawarga tah maksudna nu bieu moal ka sawarga moal asup ka sawarga bareng jeung nu ti heula kulantaran opan aya takabur mah dosa-dosa maksiat tapi maksiat mah moal nggak jadi kita asup ka sawarga lamun iman Islam anggere ka sawarga gitu seperti gitu kadang-kadang pan aya ieu atawa nu bahasa da kolajana seperti ieu pan aya bisa nu pidato ngarena hayo pan mun ngajelasna teh ida salatil marahum saha wasomas wasomat saroha wa taat jawjaha da kolatil jannah di mana-mana hiji awewe salat lima waktu terus puasa bulan Ramadan terus saya turut ka salakina pasti ka sawarga. Maksudnya pasti kasawarga pasti dihilangkan kasawargana gitu lain pasti mutlak kasawarga kasawargana mah anggar iman Islam untuk iman Islam mah moal kasawarga masih awewe sholat lima waktu yang saja mana gak itu iman Islam mah itu iman Islam moal kasawarga gitu maksudnya gitu pan lamun kasawarga karcis nanu bie sakadar sholat yang puasa yang turut kasalakina berarti awe pada itu tinggal ke Cina awe oh ninggalkan jina berarti enteng atuh awewe mah asapan paraya kadang-kadang anu ngajelaskeun anu pidato dina pernikahan lamun awewe mah enteng ka sawarga teh cenah asal salat lima waktu asal puasa bulan Ramadan asal turun ka salaki ayeuna bisa disusul eta pertanyaan kumaha mesti awewe jina awewe salat lima waktu puasa bulan Ramadan tara eureun ka salakina turut terus tapi manehna jina kumaha eta moal bisa ngajawab dan nerangkeun gitu orang gitu pantau jadi tadi teh maksudnya dah olah tuh jangan teh kasuk pas warga dihelakkan gitu jadi mualilah di cancel nak cek orang tak seperti iya ge tak tahu apa nak tidak sawalin hadis ya hadis anu naon ngadorong supaya ini supaya ngapalkan hadis supaya nganapikan hadis man habiro ala umati hadisan wahidan sing saja lama anu apa ngapalkan jadi merenyaho ke umat kami hiji hadis karena lalu ajul ahadin ngabukti kerja jelma ajul ahadin wasabina nabian sidikon kerja manuk itu pasti tetap ganjaran 70 hiji nabi anu kacida bener na jadi ganjaran awal asal ari dauhan ubahula kasub hadis kasub dauhan sahabat dauhan tabiin dauhan ulama salaf bidalika dina ngeunaan kautamaan hadis ngadepikeun hadis eta kasirun kacida loba na waro ayat tu jeng boga sangkaan kuring cek anggapan kuring alhimama pirang-pirang himah terjadi kahayang kuat karena ilmu karena nyaho kod kosorot bener-bener herin dah anib lihat di nanggapan hadis tak kuring cek pendapat kuring cek anggapan atau sangkaan kuring himah-himah umat Islam khususnya himah-himah umat Islam deh kacida harerina kacida geus kurang lah tina ngapalkeun hadis maka seperti kutubiha bari loba kitab-kitab na hadis bagi kitab hadis loba nya kitab-kitab hadis teh loba kan loba na kitab-kitab hadis terutama sabada Imam Syafi'i ka dieu lamun ti Imam Syafi'i sama Imam Syafi'i teh ka zaman Imam Syafi'i kitab hadis saeutik pan kitab hadis anu dianggap hadis soheh pang sohena kitab hadis anu otomatis pang sohena kitab sabada Al-Qur'an cek Imam Syafi'i pan jaman Imam Syafi'i cek Imam Syafi'i asohul kutub badal Qur'an al-muwato pang sohena kitab-kitab teh sabada Al-Qur'an teh kitab al-muwato lawan Imam Syafi'i enggak ngukur gitu kusabab jaman Imam Syafi'i mah hadis teh karek aya al-muwato anu berarti teh anu hadis-hadis soheh teh al-muwato Al-Muwatta mah damelan Imam Malik teh, Imam Malik guruna Imam Syafi'i.
Ipan, ayana Al Bukhari yang sejaman mah zaman Imam Syafi'i ya tahu mah. Imam Syafi'i nyebutnya Al Muwatta anu apa dulu luar biasa Imam Syafi'i pan kitab Al Muwatta teh mun teu salah mah bilangan hadisnya 2800 hadis kurang lebih 2800 hadis. Eta hadis Al Muwatta kitab Al Muwatta ku Imam Syafi'i katalar umur 8 tahun. Umur 8 tahun Imam Syafi'i mah katalar jeung rawina jeung sanadna. Jeung rawina misalnya Imam Malik teh anu ti Rasulullah katalar kabeh. Dua mun teu salah 2800 sa 2600 teh Al Muwatta teh. Al Muwatta teh. Imam Syafi'i mah umur 8 tahun teh. Pan urang mah tong urang mah urang ieu nu ngaraji mah. Akang ge geus umur 60 tahun. Duka berarti rumah segala kata lara hadis teh. Balik kata lara hadis tilu ge lain menang lalar sorangan ngadenge teh. Anu pasti kata lara mah hadis eta teh anu salarea atau pilihan salarea lah anu kaasup santri mah pasti lah kata lara dilalila mah hadis andikau sunati pamalam ya amal bisunati palaisa mini atawa andikau sunati paman rokiban sunati palaisa mini eta mah kata lara teh. Nah, akang ge kata lara hiji eta paling tilu lah anu bener-bener kata lara mah. Lolobana mah geus katal lagi lain ngajana lah lawan Imam Syafi'i mah bae kurang lebih mun teu salah 2800 ka 2400 teh hadis Al Muwatta teh katalar kabeh gitu apa tak Imam Syafi'i teh hadis Al Muwatta hadis sahih kan ceuk geus tolah hadis sanad a'la sebutan sanad anu paling luhur teh sanad dari paling luhur teh sanad anu hadis nu diriwayatkeun ku Imam Maliki ti sahab hilang berita anu ti ditunatnya ti Ibnu Umar Imam Maliki terus ti guruna Imam Maliki sahab dan Imam Maliki seher guruna ti ayah juhri tapi saya ti juhri an malikin an naon hijri pohonnya ta hadis Ibnu Umar dan Rasulullah ta hadis pangluhurna sanad cek siapa lima hadis pangluhurna sanad anu diwetun ke Imam Syafi'i ti Imam Maliki terus ti guruna ti ta ih pohonnya ta jengana. Terus we ti Ibnu Umar tigangnya Rasul eta nu pangluhurna hadis sanad hadis sebutna. Jadi dianggap nu pangsohena sanad hadis. Lamun riwayat Bukhari mah berarti riwayat Imam Bukhari ti harmalah ti Imam Syafi'i, Imam Syafi'i ti Imam Malik gitu. Terus we ti Imam Malik ti guru terus ti Ibnu Umar ti Rasulullah gitu. Tah kulantaran gitu bakal satu kutubnya balik lomba kitab-kitab hadis teh kan cek sangkaan kuring gitu cek gabi jam loh ya cek sangkaan kuring kahayang lah kahayang ngenaan ngapalkan hadis mempelajari hadis teh jelema teh geus bagi hareureut pikir teh bagi hareureut jadi geus kacida kurang lah gitu balik kitab hadis teh loba apa kitab hadis loba sabada Imam Syafi'i teh mah loba apa kitab hadis teh nu dianggap kitab soheh kitab hadis soheh teh anu sabada Imam Syafi'i mah anu paling utama pan genep teh anu disebut beceuk para ulama anu bahasakeun kutubu sitah genep kitab hadis hiji Al Bukhari kadua Muslim katilu Tirmidzi kaopat Nasa'i kalima Abi Daud kagenep Ibnu Majah tah eta hadis sahih ngajak para ulama Abdul Kutub Badal Quran Ashabul Kutub Badal Quran Al Bukhari Bang Sohena kitab sabar Al-Quran teh kitab Bukhari. Bang Sohena kitab Bukhari gitu. Bang Sohena teh. Jadi kitab Bukhari mah pan kumpulan hadis-hadis sahih. Sehingga dina Bukhari mah ambil eueuh hadis dhaif. Ambil eueuh hadis dhaif, hadis hasan ge teu pati loba gitu. Hadis sahih weh umumna teh. Hadis anu sebutna teh lah naon mustadrak lah. Hatina mustadrak anu dibarahas ku para ulama ngeunaan kasohean hadis Bukhari mun teu salah ngan 40 leuwih sabari 40-an anu 40 eta mustadrak sebutna aya kitab khusus mustadrak anu nyusul kitab Bukhari tah riwayat eta hadis eta 40-an mun salian teh eta mah teu aya istidrak teu aya disusul ku para ulama jadi dianggap sahih we kabeh hadis Bukhari mah salian teh eta mah 40 sabari hiji poho deui tah. Tah kulantaran kitu para eta mangga boga pendapat kuring anak huda rek nyokot kuring, rek nyutak, rek nyokotan gitu maksudnya. Min asohil kutubi tinu pang sohena kitabna hadis. Mana kitaban kuring hayang nyokot hadis-hadis tina kitab-kitab nupang sohena teh ya. Terutama anu genep teh anu tadi karena kita batasiru anu ngaringkeun kuring minuh tina eta kitab ahadisa karena pirang hadis anu diringkeun ku kuring. Biasa bil hajat kumaha
ku hitungan, ku ngukur keperluan lah karena hadis. Wa atasil jeung ngaringkeun kuring ya dina ieu kitab eta maksudna asa dina ya wae sa opnya kitab. Karena sanad-sanadna madaru wal hadis, salian tinu ngaliwatan hadis. Kan ngaliwatan aya hadis, ngaliwatan hadis sahabatna ti sahabat gitu. Sahabatna nu caritakeun teh sanadna ti sahabat ka anu ka anu ka anu tibukeun ka Bukhari misalnya atawa ka Muslim teu dicaritakeun gitu. Walaupun da minhum mangga teu bisa henteu tah minhum tina rawi hadis mah sahabatnya. Nah, naon pangna teu dicaritakeun sanadna turuk hadis atau sanad hadisna paya suruh mangga supaya gampang tim dua ngapalkeunana eta hadis supaya gampang ngapalkeunana watak suruh paedah tu jeung supaya loba paedah gunana pihak dina eta hadis teh insyaallah taala pawakoa mangga keunal ka kuring anaya kuna ngabukti eta kita murek diringkes ku kuring kita al Bukhari jadi kita Bukhari jadi dina ati kuring aya naon aya keretek rengaringkeskeun kitab teh kitab Bukhari gitu, kitab hadis Bukhari jadi ya mah bicam rahmah jadi kaya-kaya muhtasor Bukhari ringkasan kitab Bukhari tapi kajilasa etik naruh diasukunan hadisna gitu rikaun imin asohiha sawab kitab Bukhari itu keasup pang sohehna kitab hadis